Selamat datang di Cipo Project. Sebelum kita menyaksikan tayangan yang berikut, jangan lupa subscribe, like, serta komentar yang banyak. Sugriningga puji ka Gusti anu sifat rahmat rahim. Welas asih ka makhluk nalakanakeun parintahna urang bandong anu batur teu pisan cegah. Hirup rukun modal suci alus lampu hadir bukti singkiran diri terjadi bawa diri singa saliki nedaka maha suci urang nampi rahmat Gusti wajib adu bagir ulah ngarepak papagon agama jodari sama kuduh hade jasa sama gunake anu manfaat bapak guru ibu guru sadayana ayah dina kari doa Oh,
amin ya robbal alamin. Moga Gusti senang.